Ini mah bisaan. Susah. Sudah imah meni panjang kieu gerakan oge aya 28 atuh. Mana 28 atuh. Nih, Apa-apa? mau belajar TikTok mah ini atuh jagonya. Emang iya jago Iya, TikTok? atuh. Per-TikTokan sudah hatam. Yang Ih, bener. bener. Makanya cobain atuh nu simpel-simpel we atuh gerakan mah. Yuk, cobain yuk. Wah, nanti dimarahin sama Amang. Ih, Amang nggak ada tadi Ece nyari dolomari oge nggak ada Amangnya. Lagi keperluan keluar. Ngapain nyari dalam hari? Ayolah, cepetin sih keburu pulang. Ah ya udah ya, yuk. Berdiri ya. Gitu. Tapi ini harus dititipin dulu biar kita teh bisa diposting dan diupload. Upload. Nyatu Ini kebanyakan main sama Mamang jadi konyol nih. sama aja upload sama upload juga ya. Udah, Ya. tungguin. Oke. Kang, rekamin. Jangan suri-suri. Tahu nggak passwordnya? Dasar. Bahaya tahu paspor mah euy. Tadi dulu. Kan kalau TikTok terus pakai musik. Iya atuh. Musiknya juga harus tahu. Kita Betul. tanya dulu. Coba. Tahu nggak TikTok? Gagabah tuh. Bisa? Bisa dong. Ada tadi yang dulu. aneh. Oh. Oh. Oke lah, asa mencrang herang gila. Keren, gokil. Tumben janjian nih. Pakai ini ya, workshirtnya Napak Jagar Pasundan. Tambah ganteng 250%. Banyak banget. Informasi dulur coklat nih kalau mau ada kemeja, ada pangsi, ada iket juga. Bisa langsung aja dikepoin di Instagramnya Napak Jagat Pasundan. Bisa dilihat di highlightnya. Nah, tuh. Banyak. Lihat tuh ya. gara ranteng. Komplit ya. Komplit. Waduh, ternyata order juga di Instagramnya Napak Jagat Pasundan. Betul. Ayo nama ready, kita tiktokan ya. Mumpung mama nggak ada. Ini instrukturnya. Siap. Oke. Ayo. Siap ya. Latihan dulu dong. Iya, anu katuhu dulu. Itu katuhu kan Oh, kanan. Oke. Oke. Siap. 1, 2, diputer, didorong. 1, 2, 3, 4. Bisa. Bisa. Musik. Sukses. Api-api kamu mah nggak bisa teh. Ternyata aku punya bakat sebagai dancer. Ih, naon dancer teh kieu patut nih. Kan Agnes mau juga gitu, dancer gitu. Tapi kamu keren. Coba lagi atuh yuk. Alo juga punya gerakan. Oke, sok Ucu ikutin lah. Ai. Ai sok ikutin Ai sok. Ucu ikutin lah, gampang Ikutin ya. pasti sok kumaha. Musik siap ya? Dari 100. Oke, nah panjang ting 100 satu. Dari 3 lah. Dari 3. 3, 2, Hiji. 1. Gini. Aduh. Kalakuan kamu. Mamang. Nanaunan kikituan nanaunan. TikTok Nya naon eta teh kesenian naon? Kesenian ti mana? yang lagi happening milenial. Happening naon? Hartina Mama. happening. Mamang mending simpen manuknya, kita ikutan TikTok. Eta teh budaya ti mana? Dari luar sih. Dari sana. Kan lagi happening dong. Gak apa-apa dong. Tong pipiluan, ti luar mah keuna itu mah batur. Sedikit atau mamang. Datang-datang Ih, marah-marah kenapa? Apal Dari amang mana ti ini? mana? Apal amang ti mana? Coba. Apal amang ti mana? Udah 3 kali loh. Abang mending emosi gitu iya. Dari Abang teh mana? Lain emosi. Amang teh ieu. Aduh, kawatos. Kenapa? Lak beteh goy. Aduh. Sakit. Batuk. Dodoh Jessica. Karena Jessica. Lak bet. Amang teh di puskesmas. Sebentar, curiga amangnya juga demamnya. Amang mah teu demam. Tapi Amang teu rieuh. Ngan amang pusing. tuh. Kenapa? Kusaha pusingna amang? Ku along. Ini yang ngajaknya. Ku dua nana. Termasuk ku amang keneh. Pusing amang. Ada orang diri sendiri. Wah, pokoknya mah manuk kau ngurus. Aduh, marah-marah terus amang Sanes teh. marah-marah amang mah. Ya dek ngaitkeun manuk ya kurungna. Weh, Mang, upacara nih. amang ya dangukeun tong sok ambek-ambekan we Jangan yeuh. marah-marah sih Nanti sama. cepet Kalau Atuh ari itu dipijit. marah kumaha amang teh. Apa? Tong abageran tong.
Aduh, meni judes gitu. Ini sebagai bakti dari Alo ke Amang. Amang ayeuna dek nanyakeun. Ayeuna teh poe naon? Jumat. Ayeuna teh jam sabaraha? 8 malam. Ayeuna teh waktuna naon? Tidur. Kan udah malam, Cek. Bukan itu. Waktunya pojok napak jagat pasundan ngubaran. Ngubaran. Apa itu ngubaran? Ngariung budaya urang. Ah, nggak mau ngariung, mending kita ngaguar. Nah, Ngaguar budaya urang. Pusing berarti- amang teh. jangan marah-marah aja. Iya, tidak. Yuk tugasnya naon nih? Iya kan sekarang teh kan waktunya kita berkumpul bersama. Ini ada dulur coklat yang mau datang dari Sumedang. Ya sudah, berarti Cece tunggu di gazebo. Cici tunggu di gazebo. Tapi kita main TikTok lagi nanti ya. Nanti kalau udah nggak ada si Aman. Hei, iya aya pan. Ya kalau udah nggak ada. Ih, Tuh. dia makanya jangan marah-marah. Lain, punten. Itu marah-marah. Lupa. Ngaguar budaya urang. Iya, itu yang benar. Naon ayeuna episode sok? Iya nggak tahu, Mama mau nurunin Tuh. ilmunya apa? Nya, Mang Erlan teu apaleun ayeuna teh naon. TikTok we terus nu diurus teh. TikTok tuh menghasilkan duit. Ya, satungtung TikTok menghasilkan, satungtung TikTok menghasilkan, tapi eta teh lain budaya urang. Ya biarin. Omat bahaya. Ulah sampaikeun ka jati ku kasilih ku juntik. Jun. Budaya urang ulah kalindes ku budaya batur. Ulah. Omat. Jangan marah-marah. Kenapa sih episode yang tahu ini yang sekarang marah-marah? Amang teh, amang ieu geus muncak Ya ka sok amang apa teh. turunin ilmunya. Ayeuna teh apal teu naon episodenya naon apal teu? Apa? Tarawangsa. Apa itu Tarawangsa? Tarawangsa. Pokona lamun alo hayang apal, lamun alo geus apal eta naon hartina Tarawangsa. Kenapa? Cerita alo kaduhung. Mantan. Lain mantan. Tarawangsa mah rasa. Ya udah sok. Apal ayeuna pokona saha anu dijanjian ku abang nu bakal ka dia apal teu? Ya nggak tahu tuh kan aku baru ngedenger. Pelakuna, ahlina langsung ti Sumedang. Langsung ti Rancakalong Sumedang. Kesini? Kan kesini kan ieu. Iya maksudnya. Berarti harus siap-siap dong. Siap-siap. Lain. Apa? Lain alon nu ngajemput, tapi amang. Oh ya udah. Tapi jangan lupa kalau Naon? ngejemput sisiniran dulu. Siap. Amang deuk sisiniran poe ayeuna. Mang nana juragan duku. Ya gitu. Ngiket hoe make emas. Orang kaya berarti Mang. Ka mana? Neangan tunduh. Kasur. Inget wae kaneng imas. Ini dia yang dicari-cari. 5 days cruisean. Boleh nggak dicoba pegang? Boleh ya. Aku mau kasih lihat sama dulur coklat. Dulur coklat, sekarang saya pegang 5 days cruisean. Ada 2 varian rasa, ini yang warna merah, yang creamy coklat. Kalau yang warna ungu, ini yang sweet mixed berry. Dua-duanya enak banget. Jangan khawatir buat dulur coklat, ini sudah bisa didapatkan di minimarket terdekat dan juga di e-commerce. 5 days, fresh cruisean every day, the first in Indonesia. Kang Irlan, katanya mamang aku tuh lagi ngejemput orang yang ahli Tarawangsa. Iya, tadi kan berarti gitu. Emang Tarawangsa tuh kayak gimana? Tahu nggak sih? Nanti juga apa tuh? Kayaknya mamang aku mau ngasih surprise ya. Padahal kan aku belum ulang tahun ya. Aku jadi penasaran. Jadi kayak lagu ya. Sungguh mati aku jadi penasaran.
Lat sulingnya telat. Sama ke suling. Kira-kira jauh nggak ya? Gimana ya Tarawangsa? Di googling ada nggak ya? Kang Pupung, Sampurasun. Sampes. Tah ieu alo teh Kang. Mohon. Sarana bubu. Carekeun, tenang dipuji tenang. Mau dipuji dari mana barusan? Tah ieu nu hayang apal Tarawangsa kumaha ieu milenial teh. Tapi Kang Pupung mangga ka tengah lah. Mangga. Wes calik. Kumaha tuh jadi lieur di sini. Oh. Mamang biasa kursinya kan udah di sana. Mohon Udah siapin. Nah, bet ngatur ka Amang. Tah kitu Kang Pupung mangga. Aduh, alhamdulillah Kang Pupung nuhun tos tiasa rurumpaheun di patempatan anu ala kadarna. Alhamdulillah. Mulai roaming rurumpaheun apa itu? Apa artinya barusan? Nya urang teh kedah naon heula nya loma heula meh apal. Alo gitu apal naon ayeuna tema naon nya? Udah kan tadi di segmen 1. Nya naon hartina sok? Tarawangsa. Nya, ieu ahlina teh. Oh ini Kang Pupung. Saya Prima, ini alonya Mamang. Mohon. Ngebantu di sanggar ini ya. Bantu nanaon. Ini kan biasa ini ternyata Mamang ini kan punya sanggar pojok NJP. Banyak ngaguar budaya tentang Sunda. Tos apalun. Iya, alo tuh jadi jatuh cinta, ingin mengenal budaya Sunda gitu, Kang. Alhamdulillahnya. Iya, alhamdulillah. Tadi ini bilang apa sih Tarawangsa? Nah, eta. Ngomong Tarawangsa bukan? Aya Tarawangsa ari alo malain Tarawangsa. Apa? Tara ngadengi. Atuh jadinya budek. Tah Kang Pupung panginten Mohon. priyogi naon kangge dulur coklat sadayana mudah-mudahan ieu mah janten ilmu tuntunan. Iya dong, ya. Ieu khususna ka alo ari amang madang apal atuh jeung Kang Pupung mah atuh. Apa? Best friend. Sanes kieu bae abdi mah. Ya Kangnya. Jadi alo teh carekeun hoyong apal naon Tarawangsa teh naon hartosna pan kedah dijelaskeun. Iya. Kang, boleh tahu nggak ini Tarawangsa tuh sejarahnya kayak gimana, Kang? Mohon. Ginulur karahayuan ginanjar ku pinuh ku rasa kabagjaan. Kang Pupung pada dieu tiasa diulem dihaturanan ka sangar naon namanya teh? Pojok NJP. Pojok NJP. Sami-sami. Geus teuning raos reueus kitu nya, raos reueus pisan gitu. Hiji pondok NJP ieu mika deudeuh mika cinta karena seni budaya nu aya di satatar Sunda. Alhamdulillah. Kayak punten sanes pondok. Pojok. Oh, mohon. Aduh, rada tetes cepil. Iya. Pojok NJP Ngubaran. Perkawis di nu Tarawangsa neme. Iya, Kang. Naon cenah hartosna Tarawangsa teh ti mana bijilna kitu Ya. tah. Hapunten anu kasun itu sababaraha versi. Oh gitu. Itu sababaraha Tapi itu sawios versi akang lah. Tapi Ya. versi akang numutkeun kasepuhan Rancakalong termasuk akang nalungtik tina kitab Duit Saduit sareng Nyai Sri ditetelakeun di dinya gitu. Yen ieu seni Tarawangsa teh akhir abad ke-14 diciptakeunana teh nyaeta dina Sasih Muharam abad ke-14an. Dugi ka detil kitu nya. Detil nugi ka naon sakitar abad ke-14an eta Tarawangsa diciptakeunana teh ku pangresa Sunan Kalijaga. Diwuwuh ku para wali atanapi disebat tokoh-tokoh meureun di Rancakalong kasepuhan. Tapi sok disebat para wali pupuhunan Rancakalong 8 ka 10. Nah, jadi pangresa Sunan Kalijaga teh ngabentuk 10 tokoh masyarakat di Rancakalong kanggo naon ngadamal eta Tarawangsa. Gitu. Oke kaos sareng pangresa Sunan Bonangna, Sunan Rohmatna sareng anu di Cirebon Sunan Gunung Jati. Kanggo naon cenah keur penyebaran agama Islam ka tanah Rancakalong khususna umumna kasadayana eta tar Sunda. Oke, sakedap sataatan dilajengkeun panginten imah
ti awalna we heula panginten daseur anu teu apal. Nah, tarawangsa teh kasenian atau napi jenis alat musik teh panginten dah oge moal apal. Nah itu bentuknya gimana sih itu tarawangsa? Tah, tarawangsa teh salaresna mah alat musik. Alat musik. Alat musik. Anu dibuat teh nu didamel teh nyata tinu kai. Kaina ge pilihan gitu. Pilihan. Iya. Bahanna teh. Kai kemang kananga nu ageung, teras suren, beh dieuna kadieuna jengkol atau napi kayu tangkal nangka. Eta teh. Kayak sakada pan aya 2 panginten anu di naon? Tah. Nu manana kitu tah. Tarawangsa teh anu digesekna. Dikeset. Digesek gitu. Eta disebat tarawangsa teh. Nyata rebab jangkung, kapungkur mah rebab jangkung. Oh, rebab. Rebab jangkung. Tah, terus dinamian tarawangsa. Pangiringna nyata kacapi gelung disebatna kacapi pangiring tarawangsa. Ya, mulai kebayang. Nu dikesetna mah hiji, sanes 2, ada 2 pan eta teh kesetna teh naon namina teh kawatna teh senarna teh gitu. Anu tengah digesek, dikeset, anu paling akhir paling kensana nyata kanggo deng nyata goong minangkan nama gitu. Tar. Kan bukannya goong tuh yang gede gitu? Mohon eta ge goong kene, tapi iya. benten jenisna gitu di tarawangsa ge aya goongna gitu nya. Tah eta nu dipetik gitu. Jadi suaranya teh kayak gimana, Kang? Suarana teh kalau digesek mah kayak pelog salendro. Kayak biola atau rebab gitu ya? Mohon kawas rebab gitu. Ngan peda ieu mah rebabna rebab jangkung. Gitu. Pasagina pasagi opat. Tapi upami tina bentuk naha tarawangsa ninggal tina alat musik anu sanes atau nepi kumaha ya? Teu acan aya. Maksudnya Da samemeh tarawangsa bijil mula-mula mah gitu nyaeta karining. Anu di mau nu ditiup teh gitu. Karining. Saatosna karining nyiptakeun deui gitu nyata tarawangsa alat seni tarawangsa gitu. Jadi dua alat seni tarawangsa nu dikeset atau nu digesek kacapina nu dipetik atau nu disintrik. tuh kalau Iya, mulai kalau kebayang. bisi ai penasaran mah tanyakeun atuh ulah dipendem. Iya. Tuh jadi raruaseun itu ge gitu. Alo lamun aya kapanasaran taroskeun tong era-era. Ya, aku juga mau nanya. Ini kok gogoknya Pap Gono berisik mulu. Taroskeun ka Kang Pupung. Kang Pupung nih mohon maaf ya. Ini biasa tetangga tuh ada yang pecinta hewan. Gitu. Itu sawios dah. Hewan hoyong hirup, urang hoyong hirup. Iya ya. Itu hoyong ngagogog, urang keur Kang, berarti itu sebetulnya si Tarawangsa awalnya tuh untuk penyebaran agama Islam salah satunya. Terus kemudian sekarang dijadikan budaya oleh masyarakat dulur-dulur coklat di Rancakalong gitu. Mohon. Apaan kapungkur penyebaran agama Islam teh gitu. Ieu satatar pajajaran khususna Sunda nyepeng karena budaya sesueurna budaya. Tadi mana para wali kapungkur mah apik, tertib, pinter jeung ngarti. Gitu. Jadi penyebaran teh ku alat musik supaya ngaguluyur henteu aya harangan harungan gogoda sareng cocobana. Oh gitu. Nah eta ku unik nu kapungkur. Termasuk pameulina oge teu ku duit, teu ku harta kunaon. Ukur ngalantunkeun 2 kalimah syahadat. Di dinya teh kitu mun bade ngibing kitu nya eta teh. Iya. Nya alhamdulillah tug dugi ka jaman kiwari ieu tarawangsa teh estuning natrat, ngaguluyur termasuk regenerasina ge alhamdulillah mika cinta, mika reus. Termasuk di dieu teh di dieu pojok NJP ieu. Kang ini punten dipotong. Namun deui. Ini kan teman Mamang udah jauh-jauh dari Sumedang. Masa ini polos banget, Mang? Sebenarnya mah tugas alo. Iya, maksudnya
kita ini dulu dong. Buat apa? Susu gue. Oh, ribuan. Nyanyi Yes. atuh pan haus termasuk amang teh haus. Tenang. Tong kayak gitu ah. Yos. Sanes kaki kampung ada. amang. Oh. Tar. Neng Imas. Neng Imas. Aduh. Aduh, sweet will. Seperti biasa Kang, kalau yang datang dulur coklat itu ke pojok NJP dapat ini Cafino. Alhamdulillah. Mangga dileueut. Kopi latte nih Kang. Ini pertama di Indonesia nih ya. Kopinya asli, susunya asli. Oh iya. Nah, ieu teh Capino. Cafino. Oh, Cuma ada ini nggak cemilan-cemilan apa gitu? Ada dong, ah. Lalawuhna. Nanti diambilin. Iya. Lalawuhna. Yang sehat ya. Iya. Ada? Ada. Bisa. Kang, ini dulu Mangga Kang. dicobian Kang. Dileueut. Dileueut. Udah tahu sekarang mah Kang, dileueut. Aduh. Nih kerasa nih moka. Iya manis. kalarasan dia Kang oge. Apa? Tika pungkur oge. Iya. Soknya nyakuanan durukeun. Apa tuh? Atuh. Gitu. Pas pisan atuh. Naon eta Itu. eta? Oh, Kalanap teh sok nu kieu gitu tika Oh, pungkur iya. teh gitu tah. Mangga. Nah itu Neng Imas juga betul Alhamdulillah. buat cemilannya nih. Wah. Naon eta lo? Baru tahu ya. Panu amang. Hatur nuhun ya Iya, Neng Imas makasih ya. ya. Aduh. Nuhun Neng. Iya, Antos seandainya. Naon atuh alo ulah cunihin gitu. Seandainya Papi setuju sama Neng Imas, Papi nggak setuju. Nggak apa-apa lah. Kang, ini nyobain cemilan Kang. Croissant. Oh, croissant. 5 days. Hatur Aduh, Inggris. Naon Inggrisna eta teh? Indonesia na. Ya croissant. Croissant. Oh, mau coklat nih yang coklat nih Kang. Sama ada juga nih ya sweet mix berry. Tah eta. Hartosna naon? Ini rasa berry, ini kalau yang ini coklat. Oh, raspberry teh coklat gitu. Iya dong, 5 days. Akang kalau mau apa menikmati kretek juga nggak apa-apa Kang. Lihat Biasanya. nih di lingkungan kita juga, makanya kita ada di Tepas, ini bisa sambil menikmati anugerah alam Indonesia. Nah, mangga ka dulur coklat ya mah mudah-mudahan ieu sanes ngan saukur tontonan tapi ieu teh janten tuntunan da ieu teh ilmu. Ya. Mudah-mudahan. Kang, lanjut lagi Kang. mohon. Kalau sekarang itu kan tarawangsa dijadikan sebuah kesenian pertunjukan. Mohon. Itu momennya biasanya dalam rangka apa Kang? Kapungkur kanggo penyebaran agama Islam. Ya. Teras tarawangsa dianggo acara ritual nyata kanggo mapag pare di sawah. Mapag Disebutna panen. Oh, Mun panen. panen teh gitu kapungkur mah samemeh panen teh sok ngagelar tarawangsa. Gitu. Ya. Jadi samemeh panen teh sok sodako heula zaman kapungkur mah zaman baheula mah orang-orang Eta nya baheula mah. tujuanna nantinya. Gitu. Sate acan meti kasil ngalabuah teh disodakohkeun heula. Gitu. Sodako heula. Tadi dinya gelar seni hormatan tarawangsa. Ya. Nah, budayana mah seni enan teh hormatan tarawangsa. Ai tarawangsa mah seni nan tadi teh alatna gitu. Ieu mah budaya narina mah hormatan Eta pan kapungkur, tapi ayeuna masih keneh aya teu di Rancakalong. Alhamdulillah. Sumedang. Di Rancakalong masih keneh dipiara, diraksa, diriksa. Kalayan diregenerasikeun. Kalayan alhamdulillah. Hapunten akang oge yeuh. Ya. Ngagaduhan sangar alit-alit oge Ah, gitu. ya. Keren deh. Alhamdulillah. Disebat sangar Sunda seni lugina. Seni lugina. Mohon alhamdulillah dugi ka ayeuna nya teu pegat gitu regenerasi teh tingamitan SD, SMP ya. tuh dugi ka perguruan tinggi. Teu Ayeuna nyambung pareman gitu. obor. Teu pareman obor. Pareumeun lain pareuman Ya. atuh kumaha. Punten nya, mangkung anu eta mah ciga nu apal padahal. Kang, ini kalau menyimak apa yang disampaikan oleh Akang, kan bisa dibilang kalau dalam sebuah hajat panen itu kan bisa dibilang sakral ya Kang. Nuhun. Kalau zaman sekarang
kan harus apapun harus ada unsur hiburannya. Mohon. Kalau enggak kan biasanya masyarakat ataupun yang generasi muda tuh suka males ngeliat kesenian kalau nggak ada hiburannya. Mohon. Kalau sekarang ini bobotnya lebih ke sakral atau hiburan. Bedanya apa nih Kang? Janten antara hiburan sareng sakral teh di Rancakalong mah ngahiji. Belit ngahiji gitu. Jadi saatosna naon atanapi sate acana panen sok ngagelar tarawangsa digelar dina wengi didinya. Termasuk hadorohan, doa didinya saatosna gitu gitu ta. Teras ngalaksanakeun hiburanana, hiburan kinten-kinten ti jam 8 tug dugi katabuh 4 subuh. Tak jam 9 malam? Mun dugi katabuh 4 subuh. Pan rada wareg oge hiburan teh. Saatosna hiburan aya acara panutup, hadorohan deui kitu. Atanapi hajat lekasan, pamugi ieu nu gaduh pamaksadan teh panenna sing mucekil, sing barokah gitu. Iya. Berlimpah berkah. Oh gitu. Teras dinu hiburanana. Ya. Istri pameget rada dipisah di tarawangsa mah gitu. Supados kieu tadi pan penyebaran agama Islam sanes muhrimna mah. Ulet teu kenging gitu janten istri heula dugi katabuh 12 ti tabuh 12 disambung ku pameget dugi katabuh 3. Nah gitu. Teras dinu pangibingan istri bade sasalaman oge atanapi silaturahmi sareng pameget tiasa ngan peda henteu ngiring kaol ngibing pameget oge engke wes satos jam 12 aya waktu. Jadi itu kalau waktunya yang perempuan, penonton juga perempuan. Teu sami. Janten ieu palih kenca istri, ieu palih katuhu pameget gitu. Didinya teh ngariung. Ternyata ada filosofinya. Aya filosofina gitu. Wah, keren ternyata tarawangsa tuh ya. Berarti janten rutinnya eta teh janten agenda rutin di ditu mah nya setiap panen gitu. Muhun. Setiap panen termasuk tarawangsa tiasa kanggo nikahkeun. Oh, bisa juga. Tiasa nikahkeun sepitan terus syukuran bumi parantos ngawangun gitu ngawangun bumi terus ngadegeun iya. Termasuk cita-cita dikobol dijabah ku Allah sok hayang aya hiburan. Jadi di samping hiburan tarawangsa didinya aya tuntunan tadi pokok tadi gitu. Ada nilai-nilai yang diperkenalkan dan ditanamkan. Ini luar biasa ya. Tapi aya ieu teh Kang Pupung sanes ieu aturna naon namina teh kolaborasi teh sareng jenis musik anu sanes atanapi sareng kumaha kitu nah tiasa tetap dipertahankan atau sudah ada ini Kang sama yang sekarang-sekarang? Ieu teh ngudag kana pajamanan ayeuna. Ai kapungkur mah da meureun zaman kapungkur mah kitu nya. Masih keneh naon namina teh jalmi-jalmina da can motekar sapertos ayeuna. Alhamdulillah tarawangsa tiasa masuk kolaborasi sareng seni-seni nu sanesna. Nah, termasuk pengalaman Kang Pupung sareng di Australia. Aduh, wah keren. Asli Kang Pupung. Di Belanda, mohon. Kang, ini sangat tertarik tapi izinkan saya Kang untuk menyerap dulu ini tarawangsa itu apa. Dan biasanya kalau lagi menyerap itu Mamang suka bikin sisindiran. Punten Kang Pupung. Nanti kita lanjutkan. Kayak dilajeng deui. Ayeuna mah urang maca sisindiran palawargi sadana. Iraha urang ka Kubang. Mohon ke nu jadi lereskeun panggilna. Ka Kubang mawa sayur. Saha eta anu lenjang? Anu lenjang geulis teu Cianjur. Kawah Putih, Puncak, Kuningan, Garut, Citatah. Aku udah punya itu koleksi keindahan alam Jawa Barat.
tin case-nya dari Jarum Coklat Special Edition. Kurang satu teh. Nah, ini nih yang Tanjung Lesung, keindahan alam Jawa Banten. Punya nggak? Punya. Ini ya. Wah, yang dicari-cari akhirnya ketemu juga. Yes, lengkap sudah semua koleksi aku. Untuk Dulur Coklat, ini bisa melengkapi semua tin case dari Jarum Coklat Special Edition, keindahan alam Jawa Barat, dan juga keindahan alam Jawa Banten, karena sudah tersedia di retail dan toko terdekat di rumah kamu. Jarum Coklat Anugerah Alam Indonesia. Iya. Dulur Coklat masih dina episode Tarawangsa. Mangga lo. Lanjut lagi. Ini yang paling seru, barusan ternyata Kang Pupung bersama Dulur-Dulur Coklat kita itu bisa tampil juga Tarawangsa di Australia. Terus di Belanda. Belanda. Mana lagi Kang? Di Meksiko. Meksiko. Terus pisannya Terus ke luar Jawa, Medan. Wah, keren. Alhamdulillah. Kang, itu kan jadi sebuah kebanggaan untuk dulur-dulur coklat kita di Rancakalong khususnya. Nah, yang jadi pertanyaan, kalau Tarawangsa itu memang asli daerah Rancakalong atau gimana Kang? Dari daerah lain? Nyutatina tadi kitab nu aya di Rancakalong, kitab duit sareng Dewi Sri netelakeun di dinya ieu kasenian Rancakalong kasenian Tarawangsa teh nyata diciptakeun di Rancakalong pisan. Wah, di Rancakalong pisan gitu. Gokil. Tadi keren. di nu abad ka 14 teh aku pengarsa Sunan Kalijaga diwuwuh ku para wali pupuhunan Rancakalong. Terus artina tina kata-kata Tarawangsa gitu. Biasa kalau kata Kang Budi waktu itu pelajaran Puraga Basa. Mohon. Itu kan jadi aya simul silokana di guar di dinya. Hartina tak teh tatabeuhan. Tak teh buktosna eta Tarawangsa teh. Ya. Ra-na rakyat. Wa-na wali. Engna atau napingana ngalalana ngalalakon. Sa-na kasalamatan. Wah, Aduh, jerok pisannya. dahsyat ini, maha agung ini, ya pengertiannya ternyata maknanya dalam. Nah, ini Kang yang barusan sindir sampir, silip siloka, sandi simul, sasmita sunyata. Kan tadi Akang bilang kalau Tarawangsa itu rebab jangkung. Rebab jangkung. Senarnya ada dua, yang satu digesek, yang satu dipetik. Sama ada kecapi gelung. gelung. Kalau kecapi gelung senarnya sama kayak kecapi biasa yang itu Mang Sanjay itu. Kapungkur mah numutkeun obrolan sepuh tina bahan mun ayeuna mah aren. Sok aya inyuk pengeninnya sok nya inyuk tah. Dipilih senar inyuk anu rada ageungna nu kuat. Iya. Nah, peralihan tidinya nyata zaman walana masuk ke Indonesia. Nyata aya alat-alat nu rada modern oge nyata rem motor teh kapungkur geuningannya. Tah tidinya digentos deui langkung raos gitu. Suantena teh langkung rada tarik gitu, keras. Terus ayeuna peralihan deui nyata ku kawat rem motor, kupling motor. Lah, bukannya senar gitar kayak gitu bukan? Ente ku kupling motor, termasuk biasa bae ku senar gitar. Iya. Nah, anu disebatna Tarawangsa teh kawatna teh dua.
aya simulsilokana dua teh eta teh. penasaran. Aya nu nyiptakeun jeung aya nu diciptakeun. Nah, jadi di alam dunya teh ku Allah Subhanahu wa taala aya Allahna jeung aya Rasulna. Teungel deuketna aya awewe, aya lalaki, aya bumi, aya langit, aya ngeunah jeung teu geunah, aya susah jeung bunga. Nah, Ada terang, ada gelap, ada matahari, ada bulan. nah jadi papasangan gitu. Gitu. Eta teh. Kenapa dua senar itu? Dua. Terus teh. bentuknya katanya kata Akang kotak katanya. Kotak pasagi opat. Pasagi Pasagi persegi. opat. Persegi opat ngaguar sajarah wujud cangkang urang teh. Tinu makawasa teh memang ai Kangjeng Nabi Adam mah langsung diciptakeun ku Allah tina bumi suci teh. Ai urang mah ku ngalangkungan Ibu Rama tuang leueut. Unsur-unsurna mah sami. Nyaeta tinu opat perkara. Manusia teh diciptakeun tina aci bumi, aci seuneu, aci angin, sareng aci Taneuh. banyu. Banyu. Oh iya. Nah, iya, gitu. iya, iya. Jadi bentuknya pasagi opat. Wah, luar biasa. Yang ini Kang, yang kecapi Gelungna. Gelungna. Nah, kacapi gelungna teh nyata 7 lamar kawat. Nah, gambaran hirup hurip ieu manusia jeung umatna nu diciptakeun ku Allah moal ngencar tina 7 poe sanajan ratusan umur. Anger weh maot mah poe Senin, poe Salasa, poe Rebona gitu. Jeung aya 7 lapis bumi jeung 7 lapis langit. Kajadian ieu teh gitu, gambaran-gambaran eta teh. Wah, luar biasa Kang. Ini saya ngedengarnya takjub, ini merinding tuh. Tuh, kelihatan nggak Bang? Kelihatan. Keren-keren Kang. Aduh. Jadi alote kudu apal, Iya. minimal resep heula. Nah, ini kan kalau kata Akang, nggak apa-apa Kang, sambil nyesep Sambil menikmati kretek. Selain di Rancakalong, itu Tarawangsa ada di daerah mana lagi Kang? Terus kalaupun ada, bedanya sama yang di Rancakalong apa? Tarawangsa khususnya di Rancakalong, kapungkur mah Rancakalong teh lega. Kapungkur mah. Kapungkur mah lega. Iya. Saparantosna aya penjajahan di Walana, nya dibagi-bagi. Janten hampir 5 desa. Nah, penyebaran ke 4 desa teh nyata ka desa Cibunar, desa Nagarawangi, desa Pasir Biru, sareng desa Pamekaran anu masih kene ngaraksa ngariksa ngaroris ye kasenian Tarawangsa. Gitu. Teras ka daerah anu sejena. Iya. Luar ti Rancakalong. Tah nyutat tina buku teh kitab tadi wali anu ka-10 wali pupuhunan Rancakalong anu ka-10 nu disebat Eyang Mas Jati Kusuma teh henteu wungkul nyebarkeun Tarawangsa di Rancakalong ka daerah masing-masing. Cinekna ti Tungtung Wetan tugdugi ka Tungtung Kulon. Matak ayeuna rajol kasenian Tarawangsa teh. Teu bireu keur Akang jeung urang lemur mah gitu. Asal loba batur, reueus kitu nya reueus ngan peda sok aya naon perbedaan di dinya. Perbedaan tina bentuk, teras tina lagu sareng lagamna, tapi titik sareng tujuan mah sami kadinya dinya keneh gitu. Model di Cibalong sok aya naon dikawi sareng direnengkeun sareng kawi kitu nya. Teras aya dipirik make jeung aya kecrek atau anu nah gitu. Henteu naon teu namina teh henteu kaluar tina tetekon da ciri sabumi ngudag cara sadesana ieu wali anu ka-10 tadi teh. Iya. Pangresa Sunan eta teh Eyang Mas Jakusuma teh gitu. Nah, ini Kang, kalau pengen tahu lagi nih jadi makin penasaran nih. Kalau dalam sebuah ritual ketika Tarawangsa akan ditampilkan gitu ya, akan disuguhkan, itu apa saja Kang yang harus dipersiapkannya Kang? Apakah ada secara hierarki gitu ya? Apanya nih gitu? Bangga Kang.
Dinu budaya tarawangsa tangtos henteu ngaculkeun budaya kantunan ti para karuhun. Tadi Iya, iya. nyata dina bidang aya ajen kinajen sasajena. Sasajen sok aya panyokaran. Iya, iya. Teras bakaka kanyuang itu ieu Kalapa. sapuratina nya kalapa dubegan nog tea kitu. Tah janten eta ge aya simul siloka tadi Iya. oge henteu ngencar tina ajaran muslim. Nu dibukana ku pangarasa Sunan Rohmat ti Pajajaran nu disebat Kiai Sabadullah tetapi zaman ayeuna nu kakenal Eyang Prabu Kian Santang. Dibuka sasajen teh simul silokana teh eta teh nu disebat kapungkur mah sastra Jendra Rahayu Ningrat. Pangruwating Diu. Nah, eta. Nah, ini baru aja kemarin Kang ada Kang Bodi kesini cerita juga ya tentang sastra Jendra. Jadi nyeklupnya. Nah, ini Nyambung gitu. nyambung. Ternyata itu juga sebuah ada maknanya, sebuah hal yang harus dibaca mengingatkan kita tentang kesemestaan. Gitu. Keren. Nah, terus Kang, strukturnya berarti itu ya Kang ya, hal yang harus dipersiapkan ya. Terus otomatis tarawangsa lumrahna digelar di tengah bumi. Wengi ya, tengah bumi lega gitu tanya dapat kanggo hiburan oge pan gitu. Iya. Termasuk didinya kedah hormat tadi pan aya seni hormatan tarawangsa acukna oge teu parakal puriki gitu. Nah, acukna oge aya adab-adaban khusus. Iya. Nyata mun istri di kabaya, digelung, disinyang gitu tanya. Gitu. Saringsot make efek gitu tah. Teras naon pameget nganggo pangsi, nganggo sinyang, teras nganggo kerisna tanapi itu ieu pernak-pernikna. Tah eta. Teras didinya aya adab-adaban tadi nu dikoreh tadi istri-istri unggul, pameget unggul. Oh gitu. Nah, ini kalau yang tarawangsa itu yang memainkannya berapa orang kan? Tah, tarawangsa dimainkeunana teh khusus nama 2 panabeuh teh. Tapi ti kapungkur aya posna masing-masing. Zaman kiwari gitu disebut posnya masing-masing. Hiji aya tukang kukusna. Nah, panyekaran nunuan kukus. Kaduana nyaeta Pak Ibuan. Pak Ibuan. Imamna nyaeta ngawakilan istri-istri. Hiji heula satu acana breng teh ku istri heula mun dinu salat mah aya imamna gitu nya. Terus bring ku istri-istri makmumna gitu. Teras nyaeta anu 5. Nah, anu 5. Samemeh istri-istri breng teh istri nu janten saehu nu disebatna imam kahiji teh diiring ku 4 teh jadi 5 eta. Ngandung simu siloka eta oge aya 5 perkara di dieu teh kitu dinu seni hormatan tarawangsa teh. Tadi keur penyebaran agama Islam terus pokona kanggo hiburan para patani pangamet Dewi Sri cenah keur ngahormat Dewi Sri sedengkeun Dewi Sri teh aya 5 rupa. Nah, aya 5 rupa teh anu digambarkeun ku jalmi-jalmi eta. Termasuk kekemena tanapi karemongna aya 5 rupa. Gerak cobi tinggal ke pasar. Beas beureum pan ayanya warnana beureum. Beas bodas geus pugu. Beas nu satengah hejo. Beas anu satengah koneng. Beas hideung aya ketan hideung teh. Nah, termasuk dihubungkeun nyaeta dina tungtungnan ajaran keislaman aya 4 para sahabat didinya kalimana nyata jalmi anu dionyoykeun ku Allah Subhanahu wa taala nyata Kangjeng Rasul. Nah, ternyata dulur coklat munal pisan. Aduh, nya. Halo, kada luak liuk. Ini bingung Mang, ngalaksa teh apa? Yang aku tahu ya ada juga Mang kalau di kota Cianjur laksa itu kuliner. Iya yang itu deket ini Mang Erlan deket Kaum Cianjur ada
tukang laksa juga di situ. Laksa, geco. Itu jadi laksa teh apa? Jadi kayak kuliner aku teh mikirnya gitu. Kalau marupa-rupa aduh Kang Pupung puntennya. Tapi teu naon lah da milenial aja mah. Atur nuhun ku pertarosanana supaya kabongkar kaguat. Tah eta. Ulah aya bahasa tarawangsa teh dimusrikeun luar tina patokan keagamaan gitu. Padahal Tapi ini aya adalah- eta teh aya nyebatkeun kitu aya gitu. Aya bae Tuh. gitu. Padahal ini sebuah warisan baik ya. gitu. Budaya leluhur kita. Nah eta. Mungkin ini Kang, kalau si tarawangsa kita variasikan boleh nggak? Yang tadinya sebenarnya 2 Nuhun. kan masa tahu nggak Ingwi pemain gitar 12 senar. Kita mah jangan mau kalah juga. Bikin 15 senar, boleh nggak? Tah numutkeun kasepuhan di Rancakalong sareng tetekon waya di Rancakalong. Ai kawatna mah teu kenging diganggu digugat. Sabab 2 sareng 7 nyata gambaran wali songo salapan. Ai angka salapan teh angka nupang gede-gede mah. Nah, eta. Tiasa wae ai bentuk mah, bentuk model kacapina gitu nya. Mohon. Teras sa model akang ayeuna nyiptakeun deui alat tarawangsa nganggo jack to jack, sepuh, teras dipulas, diukir tiasa wae gitu. Teu sawiosnya Teu lah. sawios gitu. Alhamdulillah kolaborasi we berjalan gitu. Berjalan kolaborasi oge. Termasuk naon namina teh ieu alat oge naon estuning aya tos jack to jack mah gampil gitunya, gampil. Sekarang tuh teh gitu. udah jack to jack. Nya, teh cara kapungkur pabuis mik oge nah da mik oge kapungkur mah mik nu tos dibungkus ku ceret-cet gilingannya. Gitu tah. Para dari gitu nya. Anina mah kating acos, ting acos. Tapi henteu naon henteu menghilangkan kanu tetekon Ya, tadi. ada pakemnya. Pakem. Karena pakem itu memiliki makna yang sangat dalam, yang luar biasa. Janten perubahan teh upami seueur manfaat nama teu sawios paetnya Kang Pupungnya. Kolaborasi atanapi bentuk atarpi naonna oge upami seueur manfaat nama. Upami aya manfaat nama apa itu sawios. Kang, dileueut lagi Kang. Nuhun, mangga atur nuhun. Punya mamang aku udah mau habis. Dari tadi aus. Sok atuh alo bisa aya itu ieu deui bisi imah. Iya, tadi kan aku juga ini Mang ngebayangin salah satunya ada sajen. Oh, ternyata sudah diterangkan sama Kang Pupung bahwa sajen itu adalah sebuah wujud syukur juga dan memiliki makna. Ini tentang kesemestaan. Ini luar biasa. Nyambung betul ya, ternyata sebuah budaya Sunda tuh Nyakruk atuh ngaguluyur. Iya. Nu diguar ku akang jeung kapungkur sepuh eta sasajen teh sanes kanggo dewa sareng demit, termasuk sanes kanggo karuhun, persembahan ka karuhun. Tapi aya bacaeun di lebetna teh gitu, aya bacaeun di lebetna teh. Kunaon make aya amis, kunaon make aya warna di luar gitu. Naon paedahna teh gitu. Diguar. Gitu di nu sasajen teh. Matak aya 3 rupa sasajen teh. apa aja tuh Kang? Nah, 3 rupa garis ageungna. Aya hahampangan model kolontong, model opak gitu tanya. Nyaeta simul silokana teh hirup hurip di alam dunya teh urang teh ulah murungkut. Kudu hampang sagalana bising aya masalah itu ieu sing hampang we. Enjoy gitu kan? Enjoy. Nah, happy gitunya, pede gitu. Eta hampang. Gitu. Matak ngemutan ka jalmi-jalmi ayeuna kade ulah dipake berat. Tung jadi salad, tres salad trukan itu nya. Eta leuwih bahaya mah halo. Terus apalagi Kang isinya? Teras tadi hampangan. Terus bubuahan. Nah, hirup hurip di alam dunya teh kudu kapetik hasil ka ala buah. Waduh. Kapetik hasil ka ala buah. Maksudna buah teh ngelmu teh kudu nepi ka sapatna gitu. Meh kapetik hasil ka ala buah. Gitu.
gitu. Ulah nepi ka ngelmu satengah-setengah kadituna teh kaditu teu ngait, kadieu teu napak. Tah alo contohna. Nah, termasuk ieu si Aa lagi belajar. hoyong sana hoyong ngeset, hoyong tarawangsa. Sok dibarengan meureun ku Akang oge sing engke kapetik hasilna jadi pamiri gitu nya. Buating ka luar negeri, nah gitu. Etana teh simulsilokana tadi teh. Jadi ilmu teh kudu jadi buah, ulah nepi ka jadi cangkang. Nah, termasuk anu katiluna nyaeta asak-asakan. Sok nu diasak bubur, paneti nu beas dibubur jadi asak gitu tah. Jadi kudu asak lahir sinareng batin, hirup urip di alam dunya teh. Jadi olah buruk sangka we ka batur teh gitu. Sameme buruk sangka harus urang kudu tarapti bener-bener. Kudu awas lahir batin teh urang teh. Sapertos dinu kasenian Sunda. Seueur nya ritual-ritual anu musyrik. Tah eta Aduh jurig. Memang na jurig teh bumennya. Gitu. Kang, ini mah punten kalau kurang sopan atau tidak sopan ini. Kalau Kang Pupung ini sudah melestarikan Tarawangsa, punten ini sudah generasi keberapa ini berarti Kang? Nutur galur nu kampungkur. Teras tataros kasepuhan. Iya. Nyata kada 18 turunan ayeuna. 18. Kada 18 turunan. Wow. Kang Pupung nyambung teh gitu alhamdulillah. Dina kada 18 turunan teh leuwih mesat gitu. Hiji ku ayana dulur-dulur baraya wargi-wargi gitu. Hiji ku loba silaturahmi, loba resi teh tadi gitu nya jeung urang walana jeung anu-anu teh. Terus jeung tukang bangsa gamelan kenang sulingna tiasa kolaborasi gitu. Jadi seueur baraya seueur dulur termasuk pesat yuk kesenian teh termasuk dulur-dulur anu aya di Jawa Barat yuk pelentung ti Tasik, pelentung ti Cibalong, pelentung ti naon di daerah masing-masing di Tarawangsa leuwih reueus gitu. Alhamdulillah ya semakin banyak saudara kita. Tah Kang Pupung kada 18 nah aya putra Kang Pupung atau pirayi Kang Pupung berarti nu ka 18. 18. Aya generasi ada alhamdulillah dicanak ayeuna oge regenerasi teh gitu. Dicanak regenerasi oge alhamdulillah ayeuna nyepeng dina bidang narina aya, dina bidang naon namina teh dinu ngeset atanapi praktek panabeuhanana alhamdulillah. Sareng barudak ti ditu taneup wargi-wargi ti Rancakalong dicanak ka dieu. Gitu. Kang, ini punten. Ada ini lagi sebuah pemikiran. Kumaha? Alo punya ide, Mang. Ini kalau angklung itu kan sudah diakui oleh UNESCO bahwa ini sebuah warisan tak benda dunia. Nah, kalau Tarawangsa nih ya. Ini apakah sudah secara administrasi gitu ya sudah diakui sebagai apa minimal di kita aja di Indonesia. Alhamdulillah dina patahunan sekitar 2017-an. Saemut gitu 17 duka 16. Iya. Pamarentahan Desa Rancakalong, Kecamatan Rancakalong, termasuk Kabupaten Sumedang. Gawe bareng sakumna masyarakat Sumedang ngayakeun nyata rekor muri. Keren. Rekor muri didinya alhamdulillah berjalan diakui nyata ku UNESCO. Alhamdulillah. Keren. Pokona mah reueus, bingah binarung reueus pokona mah tetela Tarawangsa teh moal punah. Nah, ini Kang mungkin dari Akang dan juga dulur-dulur coklat kita nih di Rancakalong sebagai wah ini mah sebuah anugerah bahwa daerah ini mempunyai sebuah kesenian luar biasa Tarawangsa dan diakui oleh UNESCO. Harapannya apa, Kang? Harapan Akang ti urang lemur khususna urang Rancakalong kade ka sakurna generasi muda
ulah dugi kacul kabudaya karuhun sorangan. Sabab aya bahasa ki lamun budaya naruntuh gitu, termasuk negara ge bakal runtuh. Tapi tenutup kemungkinan gitu. Mangga wae sok kesenian ti baratna diuli kitu nya dilaksanakeun. Tapi ulah hilap kesenian urang mah budaya urang masing jadi papagon. Ya kan. Kena beki komplit musik batur bisa musik urang leuwih pembeg. Aduh, ini luar biasa ini. Kang Pupung, terima kasih banyak atas informasi edukasinya, terutama buat Alo yang sedang belajar mengenal budaya Sunda. Ini sebuah hidangan santapan yang bergizi nih Kang. Wah, nutrisi buat otak ini. Nah, saudara mah upami ngobrolkeun tarawang sama ieu teh moal cekap waktosku saminggu. Wah. Iya. Aya sakedik deui tadi teh aya pertarosan naon cenah ngalaksa teh. Ngalaksa teh nya nemeh kahemut. Enggak apa-apa Kang. Nu disebat ngalaksa teh ngalaksanakeun syukuran ka Allah Subhanahu wa taala tina hasil raja kaya nyata para patani nu aya di Rancakalong tos member dilaksanakeun syukuran gede-gedean nu digelar nyata saminggu full eta mah siang wengi teh tarawangsa bae teras kitu syukuran teh disebut ngalaksa termasuk aya bentuk laksana oge gitu tuangeunana oge tuh kan laksana oge nyata dibuat tina beas ditipung terus dikeuman ku cai comrang termasuk dibungkus ku daun congkok digodong satosna digodong ngajantenkeun laksa gitu panjang bentukna kawas naon kupat gitu nya kawas kupat gitu eta teh dugi saminggu jeput eta teh diolahna oge nah termasuk dituang di leueutna ge memang kurang Rancakalong oge rada pahit oge tapi henteu jadi panyakit samalah ngajadikeun lanong sabab alami sabab alami eta nu disebat ngalaksanakeun syukuran ageung-ageungan ku media seni hormatan tarawangsa. Keren. Aduh, Kang, ini sekali lagi terima kasih hatur nuhun. Sami-sami. Kang panginten Kang Popung kedah nyiapkeun. Iya, ini kalau penasaran gimana sih tarawangsa teh? Ya. Kieu Akang teh sanes teu sono, sanes teu bogoh ieu teh. Gitu, karena wangkongan ieu kewe disambung deui gitu nya. Salarosna mah betah keneh ieu teh. Gitu. Keun wah sanes waktos lah urang ngobrol deui. Uleman kamari teh saminggu teh gitu. Aduh. Akang ge rada ngagebeg di lemur teh gitu sugan teh rek ditangkep ku polisi teh. Gangguanana ge benten gitu teh nya. Oh iya tuh, mangga tuh Kang kalau gitu si Akang ada apa keperluan lagi ya? Mohon. Ada keperluan persiapan. Mohon. Pan keur ayeuna. Keur ayeuna tarawangsa. Mohon ayeuna teh. Kalau jadi penasaran, berarti juga ada cece berarti ya. Aya di Liga Sebo. Mohon. Atuh kalau gitu ambil jajap lah. Boleh lah, nggak apa-apa. Sok atuh. Mangga atuh. Itu ngatusan. Kang Pupung ngatusan. Ayo, Kang, abdi dijajap. Ayo. Ya, takutnya nggak tahu gazebonya di mana. Aduh. Tuh. Kang. Dakwahnya di dianya. Ya. Ayo, Kang. Kang Erlan. Udah kegambar sekarang tarawangsa tuh kayak gimana, tinggal ngelihat tinggal gininya lah. Nanti sama Cece. Sip, pokoknya mah sukses. Keren. Amang bakal menang penghargaan deui. Yang gini nih, yang harus di-share sama Alo dan milenial tuh kayak gini. Pokoknya malah tong keung ka sararea dulur coklat tong keung. Ternyata tarawangsa teh moal punah. Cuk batur punah moal. Wow. Yakin. Diakui sama UNESCO.
Itu cece nungguin di gazebo. Nya amang saking naon teh bungah. Iya. Saking sumanget da. Jangan lupa, kita kan mau ke sana. Ayo, Cisindiran dulu dong. Oh, siap. Cai susukan tiwahangan. Lu emang dari mana lagi? Cai kalapa asada 5. Ah, beli aja tukang kebun. Ari Sugan masih parawan. Kenapa? Ari Pek anakna 7. Dulur coklat, tepang deui sareng sim kuring Reva Widi dina gelaran pojok NJP ngubaran ngaguar budaya urang. Alhamdulillah urang tiasa tepang deui dina gelaran anu luar biasa ngalangkungan coklat kita. Nah, dinten ayeuna dulur coklat, sim kuring teu nyalira aya nu spesial. Aya Kang Dedi. Ya Kang Dedi senyum dulu dong. Tah gitu. Kang Dedi aku mau pantun dulu ya. Mangga. Buah rambutan, buah mengkudu. Hai mantan, udah lama gak ketemu. Gitu, tepuk tangan dulu atuh. Nah gitu, lalaunan meh. Kang Ded, kumaha damang? Alhamdulillah. Tos lami urang teh sabaranya. Dua dinten kapengker panggilnya tependaknya. Atas 2 tahun. Oh 2 tahun. Oh, Kang Dedi mendingan sapa dulu deh dulur coklat yang ada di Sumedang cobi. Sampurasun, kumaha daramang warga Sumedang. Alhamdulillah. Tos eta teh? Tos. Urang ngobrol sareng Kang Dedi dari Sanggar Seni Tradisional Sunda Lugina tuh dibalik kan. Nah, ada apa di sana? Terus keseniannya apa aja? Yuk, waktosna orang ngobrol sareng Kang Dedi. Kang Dedi, tadi dari Sumedang jam berapa? Tabu 10. Jam 10, lancar ya. Alhamdulillah. Aya sabaraha kerabat anu dicandak? 5 jami. 5 jami. Mohon. Kita ngobrol aja langsung sama sanggarnya ya, Kang ya. Akang yang bina sanggar itu sendiri dari tahun berapa Kang berdirinya? Kaleresan Sanggar Sunda Lugina ngedegna kaping 28 Juni tahun 2013. Udah gitu lah, 7 tahun berarti ya, 7 2013. tahun, Oke. Ini sanggarnya panjang juga ya namanya kan? Ya, Sanggar Seni Tradisional Sunda Lugina. Nah, ini ada kepanjangannya, nanti kita ngobrol sejarahnya Kang ya. Kumaha orang dongengkeun ka dulur coklat, sejarahna kumaha Kang? Mangga. Janten Sanggar Sunda Lugina berawal hoyong ngadegna teh. Hoyong aya regenerasi khususnya nu aya di Rancakalong. Kumargi ieu kanggo seni tradisi khususnya nu aya di Rancakalong teh kanggo regenerasi memang kirang peminatna. Oh gitu. Nya kumargi pami ngaguar sareng diajarna memang rada sesah upami karena seninya seni yang cukup sakral, bisa dibilang sakral ya. Tarawangsa salah satunya ya. Mohon kumargi aya kapungkur mah sepuh hungkul. Tah ayeuna gaduh tujuan abdi sapara kanca hoyong regenerasi teh sangkan tiasa ngelestarikeunana gitu. Laras. Nah, Akang sendiri di sanggar tersebut sebagai abdi kaleresan sekretaris sareng bendahara. Oh, ada sekretaris sama bendahara. Berarti strukturnya itu benar-benar ini ya, jelas ya Kang ya? Alhamdulillah. Sudah legal pula ya? Atas saya SKT kementerian atau saya, akta notaris atau saya. Support pemerintahan juga luar biasa ya Kang? Alhamdulillah. Nah, kita bicara tentang seni yang memang diguar di Sanggar Akang sendiri. Itu selain seni Tarawangsa ada kesenian lain mungkin? Kaleresan nu digarap di Sanggar Seni Sunda Lugina nyaeta aya 5 seni garapan. Anu kahiji seni hormatan Tarawangsa, anu kadua seni terbangan atau napi salawat mulut, anu katilu seni rengkong, nu kaopat seni reak, nu kalima seni beluk. Seni apa yang terakhir Kang? Beluk. Itu jenisnya kayak gimana Kang? Nya swanten mungkul, nada tingginya. Oh gitu. Itu kalau saya rekam tadi ya Akang jawab, memang agak berat ya, agak sakral. Itu memang perlu belajar gitu, apa otodidak aja, ayo orang ikutan yuk Tarawangsa gitu. Tangtos kada diajar heula. Harus belajar dulu ya. Itu minimal berapa lama sampai bisa kayak gitu? Sampai bisa hatam gitulah kayak penampilan Tarawangsa seperti biasanya. Ya kanggo abdi pribadi we teu tiasa nangtoskeun sabaraha tahun-tahunna. Oh, benten-benten ya setiap kumargi guareun aya di seni tradisi teh kalintang seueurna. Mohon. Kumargi seueur ngandung filosofi atanapi simbol-simbol
kanggo kehidupan orang di alam dunia. Oh Seperti gitu, ternyata dulur coklat. Nah, Nih, Akang sendiri kenapa Akang pengen terjun langsung sama kesenian yang memang butuh apa ya kayak ya sakral lah ya, tidak bukan kesenian yang seperti umumnya gitu. Kenapa Akang tertarik untuk langsung terjun ke kesenian seperti itu? nya eta nu tadi tos disebatkeun kanggo abdi pribadi kataji eta kutuntunanana eta gitu. Simbol silip silokanan aya di seni tradisi gitu. Intina mah ngarahkeun urang ka jalan anu hade tah eta. Laku lampah anu hade basa anu sae. Gitu ya. Jadi dulur coklat ini ada sanggar seni tradisional Sunda Lugina ini. Itu ternyata Lugina tuh ada kepanjangannya. Betul ya Kang ya? Coba boleh dong dikasih tahu sama dulur coklat kepanjangannya dari Lugina itu apa Kang? Janten pami di lembaga mah tanapi organisasi aya visi misi panginten. Ta pami di Sanggar Seni Sunda Lugina gaduh papagon atau napi pakem sebatna yang dicanakna tina Luginana. Luginanya. Mohon. Elna teh lumak kuning jalma di Pilemburan. Lumak kuning. Jalma di Pilemburan. Lumak kuning itu laku lampah. Laku lampah. U-nya undak kusuk anu luyu. Undak kusuk itu bahasa yang baik. G-nya gotong royong. Gotong royong. I-nya insan nu teu pahiri-hiri. Teu sisirikan. Mohon. N? N-na nagri sugih mukti. A-na aman sentosa ki Sunda mibanda wibawa. Oke, ditambahin RW ada di belakang. RT RW. Reva Widi. Nah gitu dulur coklatnya itu ilmu sekali buat kita ya, tambahan edukasi buat kita semua. Jadi mudah-mudahan ini memberikan satu rangsangan buat khususnya buat dulur coklat yang ada di Sumedang untuk ikut bergabung. Karena ini tidak terkait, ini ada batasan usia nggak untuk gabung di Sanggar Akang? Daya. Ya, tuh bebas loh dulur coklat ya. Oke, ini satu lagi Kang. Masih banyak sih sebetulnya kendalanya Kang. Kendala karena ini terkait memang sanggarnya juga cukup keseniannya cukup beda gitu. Ini ada kendala nggak? Iya, kendalanya itu buat sistem pengajaran atau teknik pengajaran nggak seperti musik alat modern. Ya, ini memang tradisional, butuh tahapan, butuh proses. Butuh proses. Oke, itu tadi. Pokoknya mah ulah jangan menyerah. Don't give up. Insya Allah. Doain. Iya, siaplah. Selalu aku tuh selalu berdoa buat Kang Dedi. Cuman Kang Dedinya aja nggak pernah berdoa buat aku. Kang Dedi nuhun pisannya. Katanya kabarnya sekarang mau ada sesuatu yang ditampilkan? Tampilkan, ya insya Allah. Harus dong. Panginten sabalibar ngenaan seni urmatan Tarawangsa panginten. Penasaran dulur coklat. Kalau gitu terima kasih. Tapi satu lagi yang penting banget buat dikasih tahu sama dulur coklat, mangga dipalih itu. Coba ada sosial media barangkali yang mau dikasih tahu biar nanti yang dari Rancakalong, Sumedang ataupun di luar Sumedang pengen ikut bergabung gimana Kang? Mangga para wargi sadayana tiasa dibuka Facebook Sunda Lugina Rancakalong, Instagram sunda.lugina, sareng YouTube Sunda Lugina. Mangga tinggal dibuka wae. Yes, jangan hariwang ya. Ada nanti di bawahnya, nanti langsung aja dikepoin di sana ada apa aja. Itu terutama buat orang Sumedang, warga Sumedang ya. Langsung diikutin aja. Kang Dedi, terima kasih banyak. Tunggu aku sampai selesai kerja ya. Jadi kita bisa ngobrol lebih dalam lagi. Makasih Kang Dedi. Mangga sok atuh persiapkan dulu di sebelah sana ya. Mangga. Ya, dulur coklat itu tadi obrolan saya sangat menarik sekali dengan Kang Dedi. Kita akan sama-sama tonton ulah kamana-mananya. Ulang sakedap deui urang ngantosan penampilan dari sanggar yang luar biasa di Sumedang.
Keren. Iya. Gokil. Sanggar seni tradisi Sunda Lugina. Nuhun kasadayana Kang Pupung ngiringan abdi palidieuna. Reg. Hendra. Pokoknya mah bingah, binarung, Reusnya. reus pokoknya mah. Leres pisan. Sekarang alo jadi tahu ini yang namanya Tarawangsa. Nah, di dieu mah pokona sagala nu teu terang janten terang. Iya. Jadi nggak penasaran lagi, Mang? Nah, penasaran kumaha? Tadina penasaran Ya. cenah Tarawangsa teh nu kumaha tah ayeuna mah tos terang. Cuma tahu bunyinya ngek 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 ngek. Oh ini yang ngek ngek ngek. Ini pokoknya bagi pisan orang Sunda teh nya tambah bab jadi pami urang bagi-bagi hadiah Prim. Oh, gitu? jadinya tuh. Oh, berarti urang ayeuna kudu. Berarti Bagi-bagi. saatnya kita kuis. Punten, Kang Pupung pasti bingung ya. Bingung kan Bingung Indra ya? juga. Kenapa nggak ikutan atau gini-gini aja? Masa ikut-ikut aja gini-gini. Kela pertarosana. Sip, pertanyaannya Iya. adalah untuk dulur coklat. Kalau alo terus yang ngomong pasti bosan. Jadi? Pertanyaannya dari Mama. Wow. Siap pokoknya mah. Pertanyaannya, Patarosana. Naon anu disebat Tarawangsa? tah, Wow. Naha jenis musik mohon. Ya. atanapi jenis kesenian. Tah, gitu dulur coklat pamit tadi tos ninggal obrolan Kang Prima sareng Kang Pupung pasti uning aja jawabanna. Wow, berarti walerana dikintun Kak. Instagram Napak Jagat Pasundan ya. Jangan lupa di kolom komentarnya diisi ya. Yes. Dan nanti untuk hadiahnya ini sudah dipersiapkan untuk 5 dulur coklat. 5. Anu Ya. kahiji aya naon hadiahna? Mendapatkan 1 buah pangsi dari NJP. Sapertos nu dianggo Iya, Mang sapertos. Jun. Mohon. Nah, gitu. Anu kadua sareng katilu. Mendapatkan voucher masing-masing 100.000 rupiah. Iya. Kela 100.000 teh kangge naon mah ya Prim? Bisa pakai OVO, Mohon. GoPay, mau itu pulsa telepon atau pulsa listrik. Tah, Kang Pupung tiasa kangge listrik. Alhamdulillah ya. Nggak kan boleh ya. bilang hadiahnya dispenser. Nggak ada. Setrikaan. Setrikaan. Anu kaopat. Mendapatkan t-shirt dari NJP. Iya. T-shirtna raoseun tiis. Ya, Pokoknya terus Terus? anu kalima. aya kalimat Mendapatkan spesial. t-shirt dari Yuzu. Iya. Luar biasa kantun ngiringan we ditinggalan langsung karena Instagram nanya. Iya, Betul. pokoknya mah urang teh ternyata beunghar sunat teh. Wah. Tapi sok sanajan kitu, tetela urang teh naon kauger ku waktos. Oh iya Leres ya. pisan. Urang teh Nanti betah kita mah harus betah salerosna pamit. makan. Pamit dulu diri, tapi sebelumnya Kang Pupung dan dulu terima kasih banyak sudah menyuguhkan penampilan yang luar Luar biasa. biasa di Kabupaten Sumedang hatur nuhun Kang Salam Dedi, Kang untuk Yana. dulur-dulur coklat kita di Sumedang, Mohon. ya. Kita pamit Kita undur pamit diri, bareng ya. tapi untuk dulur coklat jangan lupa ya kalau pojok NJP Ngubaran Ya. itu bisa disaksikan di IGTV Napak Jagat Pasundan dan Ya. YouTube channel Napak Jagat Pasundan Official. Official. Jangan lupa di subscribe dan nyalakan tombol loncengnya. Ting! Ya, kita semua Kalau pamit begitu undur kita diri. pamit. Tonton terus Pojok NJP NJP Ngubaran. Ngaguar budaya urang. Sampurasun.